Lamun rek ka undangan mah meuni glowing. Memeh ge dismoting. Apa smoting? Meh lempeng buuk nanya. Lisaku tuh teh paeh dah ku eta mah paranas. Smoting eta. 2 jam smoting teh cangkel teh. Facial meuni dialak komedo-komedo ge. Hanya kalnya saya tambah geulisna teh lain keur salaki keur batur. Heeh. Kaluar ti imah meuni geulis jiga bidadari, hanya kal ari yang hareupan salaki jiga kunti. Ah. Ari kaluar ti imah meuni geulis jiga ratu, ari yang hareupan salaki jiga hantu. Ulah kitu. Cantik teh untuk su. Hari ini hari Senin, malam Salasa, bisi salaki hayang mirasa, deudeuh jeung nyaah. Mandi Senin teh luluran, make cai panas, daki teh morolo. Malam Jumaah gosok-gosok purbasari, sari bengkuang, hand and body lotion, geunaheun ngageleser. Di malam Jumaah kalakang ngadurukan Gusti. Dengekeun poe Kemis ulah durak-duruk sia. Waktuna dipake bau plastik sia mah. Sol ka wewe kitu teh. Waktuna dipake ngadurukan. Bau plastik, bau rokrak. Malam Jumaat teh spray teh ganti King Koil. Aya King Koil di IKEA 2.800.000. Tiis teu hareudang tah mah. Make bed cover, haneut empuk. King Koil. Teu mampu Bonita, aya Bonita? Emberland? Kingland? Lady Rose? Wah, spray teh ganti-ganti. Ieu mah spray urut spanduk Gusti. Aya urangan. Hareudang dipakena ge. Jadi cantik itu untuk siapa? Bukan untuk orang. Awas ya untuk diamalkan. Awewe teh ari salaki nyanu ngabaung. Ari salaki poligami menangis. Suami juga tidak akan ke lain hati, Cek, kalau diservis. Servis, servis. Yo mah nyata atuh. Malam minggu salaki pere teu ngirim barang sono meureunnya ka pamajikan teh. Der, malam minggu teh kalakah mawa sisir kerep. Ah, cek salaki teh ah gagal euy. Malam minggu ngalakuar. Cek salaki teh ah geus urang nyablon deui we.